Allahumma salli wa sallim wa barik. Urang kiri awas ya teh ya. Daraman. Negara rilis. Sawareh. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga sarena moskeun ulah surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Duka dukuh, duka acar nuangna di baraseuhan, duka tarunuh, duka lalapar. Nu ngajawab salam sorakna rada eueuhan. Daun awi, daun gedang ngalana dipartikan manawi keur harudang cobi ngajawab salam soratna rada tarikan. Siap? Siap. Ibu tong ngahuleng wae. Ari nu jumaos mah tong ningalikeun ka susah. Tong ningalikeun ka bing. Keur ngaji mah euceuk kudu loba sedekah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ikhlas. Ikhlas. Ribo. Ribo. Sadar. Sadar. Teka paksa. Eta manu kapanasan ridho. Muanya selan kapanitia. Tugasnya. Ibu namina Siti Maisaro. Ayeuna jadi Siti Moesirah. Daun salam, daun saga nu ngajawab salam ibu-ibu, bapak-bapak, mudah-mudahan sing jadi ahli surga. Amin. Ya Robbal. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La khayra fi kasirin min najwahum ila man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas faman yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Wa qala aidan wa idza adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adabi lasyadid. Al-ayah sadaqallahul ladin wallahu a'lam bimuradih. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man lam yarda biqada'i wa lam yasbir ala bala'i wa lam yaskur ala ni'ami fal yakhruj min tahti sama'i wa yatlub rabban siwa'i. Al-hadis sadaqallahul ladin wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah. Salatna kaluarkeun ibu teh ieu teh hirup teu? Sok atuh. Ieu nu ditukang hirup teu? Pedarare we. Jadi bingung atuh da disebut hirup da teh ora. Disebut celengan da oyang. La ilaha illallah. Kurang tahu segala kalimat thayyibah kurang disorenganku tepakan. Naon ieu teh nya ada hadroh lain ieu teh.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Muhammadur Rasulullah. Sadayana. Muhammadur Rasulullah. La ma'buda illallah. La ma'buda illallah. La matluba illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Muji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Urang giri awas di kampung naon ia tempatnya? Ah, di kampung Marga Mulia. Alhamdulillah satu desa jamaahna kos haladir caralik di bawah ten, singkompak di bawah ten. Ibu ti bumi kadia dipaksa henteu ku panitia. Dibuluhan ku bapak kepala desa. Nu kana motor di bensinan henteu. Budak nu jarajang di jajanan. Tapi ibu ridho. Ikhlas. Insyaallah ibu ikhlas jeung ridho angkat ngaji. Uyos teuing ku bapak kepala desa teu dihadiah anu uyos teuing ayeuna ku panitia teu dibuluhan. Tapi buruh anu paling berharga terus dipasihkan ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Sebelum tadi ibu dan bapak kaki dilangkah, dilangkahkan tuh. Sebelum kaki dilengkah, kun. Sebelum tangan diayun, bade antek kana pangosan dugi mah eucat teu acan, tapi ternyata Allah mah terus ngahampura kana dosa. Alhamdulillah. Lengkah kana ngaji mah insyaallah jadi ibad. Bantuan lempangna jadi ibad. Kupatna jadi ibad. Diukna ge jadi ibad. Nundutan sok saha. Sok saha nundutan jadi ibadah. Si benar ari ngadalilan teh. Da boro-boro nundut anu geus pade cangkaruk. Tapi alhamdulillah dina waktu ayeuna barokah panitia acara sadesa bergilir panginten ditanya ceuk. Sok biasa seueur kieu. Alhamdulillah. Hunyang-hunyar calikna aya. Aya. Cicing tapi robah. Kapan terbetah? Anu sila aya. Aya. Nu nyeri tuul. Aya. Nu teu gaduh artos. Aya. Nu gaduh hutang. Aya. Aing mah teu mah ulung wae. Jika lain katanya cuma nuju bingung, gak enjing pada pepenak serang Kang Aangnya. Saya Aang Haji, Aang Suran. Padahal dimasuk itu, dah itu di penganaran mas serta tangga, upami poer buatnya sok ngalabring ka imah ceoneng. Tulu di harapan imah ceoneng ke arah remok, arah ipet. Saya berjanji. Bang Emo, ayah di benda. Awas, ibu ulah sok punya ayu ka emu, moal barokah. Bu. Bu. Punten ieu teh di antawis nu hatmu calik di panggung aya salah ieu jeung teu. Ya tak kada teh meni laloyo kieu grup ieu teh. Punten mun lamun salah ni laloyo, eta teh sing sering dipasihan pita. Lamun geus dibere vitamin leuleus wae, kada salah kita kudu minum dibere su. Subhanahu wa ta'ala, syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala dengan membacakan sama-sama kalimah alhamdulillah.
singkong pakal handuk. Salawat salam kejungjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita bacakan dulu solawatnya. Dan mual ayah urang sadaya, mual ayah Cikajang, mual ayah alam dunia, lamun kaya baginda tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah ala toha Rasulillah. Salatullah ala yasin habibillah sadaya nak sholatullah ala toha Rasulillah. Salamullah ala yasin habibillah. Sunda namang pemikupakan ke Arabna tepakan dari ari ngaji kudu jempe ulah bari ngoprek. Sok atuh bantuan. Tutup nawe unggul jar. Ari ngaji bau sinang hiang mah. Ari ngaji kudu jempe ulah bari ngoprek. Komo bari tibra. Di sini gomal ku kelong. Salatullah salam ala toha Rasulillah. Salamullah ala yasin. Hirup loba nyeri hati. Siap. Hirup loba nyeri hati. Komo lamun teka pagi PLT nu disalahkeun papa RT. Maja maneh goreng hati. Salamullah salamullah ala toha Rasulillah. Ala yasin habibillah. Salawet 25 mobil sedan cet mah hejo. Awewe zaman ayeuna bisa dandan teu bisa. Tuluy salatullah ala toha Rasulillah. Salamullah ala yasin habibillah. Mari kolok pojong kasok kapasar mawa rancatan. Beki kolot beki maco emung sholat sholat acan. Sholatullah ala toha Rasulillah. Salamullah ala yasin habibillah. Ayah si mat mani galing ningal kutu di ceoneng. Ari beget mani glowing nahan jakal huntuna. Salatullah ala toha Rasulillah. Salamullah ala yasin habibillah. Iya sadaya jamaah mugi ku Gusti ijabah. Amin. Sing sarering arangkat jarah ka Mekah sareng Madinah. Salatullah ala toha Rasulillah. Sekarang satu kali membaca salawat, Allah akan berikan 10 rahmat. Allahumma sholli ala. Alhamdulillah kutulah orang sini dalam mandalai kuatah ngalangkungan mau salawat dokter salawat syifa.
Uyos dugikeun ka jam 1. Iya. Uyos dugikeun ka jam 3. Iya. Siap dugikeun ka subuh. Iya. Masyaallah. Luar biasa, urang dieu mah siap ngaos teh dugikeun ka subuh. Berarti ibu-ibu urang dieu mah ahli ngabohong. Abdi mah leuwas ningali si bapa ieu seuri wae. Yang opi ngeliat ke seri weh kodok ayo asli na yuk payo biasanya bapak sok nang hape paling kita ngeliat ya asli na gelisnya ayo dimasuk panduk tuh eta foto na sebetulnya mah pun jenggu paminggu nang abdi ulang nyokin yang majantin foto dina eta. Soalnya kan tahun mana, tahun payuan, bulan ke, mual ayah dari abdi, pasti itu teguna ya. Bisa-bisa dipulung ku ibu dipake mue pare. Dengan dota ya bindana, dina wates ayah na abdi, tepang sarang ibu bapak, kadang warga. Nu hadir iya jalma rupa-rupa, diantara na ayah ibu-ibu jeng bapak. Ayah para pemudi, sarang para pemuk. Bantuan nyola, ayah para kiai sarang para ulak. Tokoh masyarakat terkemuka, rahaya paparan dek. Makan abdi dina meja di luhur panggung, iya ayah cai meniru paruk. Ayah aku, ayah seprit, ayah lubak wai kopi jeng lautan penyegar cap kaki. Karunya, bisi tengah sepat ngarana, pasti nanu hadir ayana, ayah duda jeng ran. Ayah rana. Ayah. Duda. Ayah. Nu mana? Eta. Lupet, kita duda lepek. Tujuan sadayana urang pada napikeun diri ka Gusti Allah Subhanahu. Uyos ibu nu kapanasan ulah matak jadi hariweun, ulah matak jadi aral dina hatena. Moga-moga sadayana sing payus monggo Allah Ta'ala. Di dunia urang ku ngalangkungan ieu acara jadi jalmi anu takwa. Di akhirat sadaya sing jadi ahli surga. Amin. Ya Robbal. Amin. Itu reka mana? Bingah dina eta sanubari abdi angkat tebih-tebih di parigi. Maksud pada tolabul ilmi ngahadiran sadayana kadang wargi anu angkat di bumi. Aya aki-aki, aya nini. Aya para pemuda, aya para pemuk. Utami nusuk naregregan, karena arti nusuk nyangan kue lumu agami. Nyaita para ulama sareng para kia. Mugi-mugi sarea jalmi nuhadir dina iwanci payus mungguh gusti. Di dunia urang jari jalmi anu sajati. Mugi-mugi di akhirat jadi ahli sawargi. Ya Robbal. Amin. Oh
hoyong ibu ka surga. Hoyong. Mupalik dia eco hoyong ka surga. Hoyong. Ibu tekeni nga hulang wae. Semangat, siap? Siap. Bu? Siap. Eco? Siap. Hari ini dia di kampung, mau tidak? Ya, di Marga Mulia, pangawasan teh sukses sasi sakali, apa ayah nusa mingon sakali? Ayah di lemur eco pangawasan rutinan? Ya. Marhabaan? Ya. Solawatan? Ya. Yasinan? Ya. Tahlilan? Ya. Mun ayah nu marawat sok tahlil? Ya. Tuh kengi, nu marawat. Oh, umanya nu marawat tahlil. Berarti aliran sesat ya, Pak. Ya kumanya aku marawat tahlil mun hirup kudud. Bu. Ibu. Sakali dia koyong ka surga. Apa untuk ece jalan ka surga? Uyos di warkosan. Sok aku bantuan nyora. Kamana mah ece jalan surga lain kitu. Ulah ditepakan dia banyak. Kamana mah ece jalan ka Jogja. Kadia mah ibi kapalih wetan. Kamana mah ma jalan ka surga. Kadia mah alah abah kapana. Kurang kompak kapana. Santuk tuk tuk tuk. Benar. Bener, karena edan melangsung nyambung. Tapi mah, tuk-tuk-tuk-tuk sakit, umat yang langsung jreng. Ibu sayang, umi orang nyebut jreng. Ya jawab, ya lu. Bisa edan di dendam, ya lu. Peraturan lebih mantap, umi nyebut jreng. Baca usaha di piwarang. Padahal nih, jangan peraturan. Atau lagi saya tujuan, timah, walaupun dia datang ke dia, nyebut jreng. Spontan. Sabab dengarinah pun ayat tuluk tuk kewe. Dengarinah ayat jereng kewe tuluk. Jadi tuluk tuk jeng jereng. Masa telan antara tepat jeng igo. So kecek di mana ayat di panggung. Atau wadi nu hajatan tului ayat pengdut. So ayat pengdut di dia. Naon ari pengdut ece. Lain ari pengdut ece lemah opong gendut. So kata ni alat kita tadi. Si akang-akang iya nepak ibu eketnya tuluk tuh datang lalu tak gening tadi iklan mah ayah tong iya awa no nepak nak sarwa mual ngarena ngaji bu iya tuluk tuh jeng iya tepak jeng jreng adalah tepak Allah nungan gila nungin gelan adalah kurang salam kurang sok ditepak ku Gusti tuluk tuh Allah minta sholat jreng laksana tersok mumpung keneh ibu hari ruk di alam dun tuluk tuh Allah minta ngaji jreng laksana tersok. Ada kan isu kama aja bes di jero kubur, bes di alam barzakh mah emak, bes di alam barzakh mah abah, moal aya salat deui, moal aya ngaji deui dari alam barzakh bukan untuk ibadah tapi di alam akhirat di alam barzakh tempat nungsurna rahmat di Allah nu maha murah. Mata aja kate sing areling dulur ka. Ibadah ulah campok, kurang penting ulah. Di sini kaburu. Ibu pada mau. Sok atuh ayeuna. Iya iya mah dipengkeri pada mau ya. Bu. Ibu. Mata kade urang ketika urang ditepak ku Allah. Sok jreng igelan apapun tepat di Gusti Allah. Jadi hoyong ke surga di antabis jalan menuju pintu surga nya eta urang kada indit kenapa? Ngaji. Ya. Pangaosan. Siap ibu ngaos? Siap. Ibu? Ece? Araya? Araya. Kada ini ngaholong wainya? Mohon. Eh tete jika napa? Bingung teh lo bahu? Hulang-hulang! Mau lo bahu tema balik napas sing kita lo bahu na? Nunanya! Terus ibu? Nuri biar hormat kersana mustur of ceremony protokol MC. Nuri biar hormat dari khusus panitia penyelenggara acara rutinan dina sadesa si masih kita nonton tadi desa nonton desa si oh kiri awas hampura kayak acara
salamat sa tuwang desok balilo. Abi katabi ibu angkat di Cianjur. Pungi di Cianjur acara transferi ayeuna bade langsung ka Sukabumi ka kadu pandak yeus teneroskeun oke. Mata kieu teh tunut sekian. Jeung kakak teh teu abi mah dipengum di suguhan jukut. Alah patah ni kanang me. Bu. Kunaon teh ngatuyu dipasangkeun ku panitia? Kunaon ieu make disimpen di dieu ieu panitia? Itu tanda panitia balas reueus, gaduh kakuatan, kuatna panitia jeung kuatna ibu bapa. Kadieu lain ku pedah maksakeun, lain ku pedah dipaksa, melainkan kita punya dorongan rasa cinta. Bu. Ibu. Ari cinta teh naon, Bob? Ari basa Arabna teh mahabbah. Jadi nu angkat ka dieu ibu, maksakeun anu ngadorong kana maksakeun teh gaduh rasa mahabbah alias cinta. Cinta kasa ka Gusti Allah Subhanahu. Cinta kasa teh ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Rasa cinta masih ada. Sok atuh tepakan pada makhluk. Sejak lama sampai kini tetap suci, takkan hilang. Ajib sampai datang renungkan. Nilang kami ini yang nilang urun. Neng cari atuh neng anca cincin wae. Jarajang wae sih neng mah. Bu, ibu cinta henteu ka Nabi Muhammad? Cinta. Jawab dia ibu sopan jiang tiap bulan rutinan. Ibu angkat ka dieu, ibu beki lami, beki dieu, beki kolot. Cinta ka Nabi Muhammad beki namahan, beki ngurangan. Cinta ibu beki namahan, beki ngurangan. Ari cinta ibu ka saleuki beki namahan, beki ngurangan. Bagus. Aku udah kesalahan yuk marik tengurangan kumaha tunggu gening bapak iya bawa lama kasih bayi lama kasih bilang kok coba gua kanu kasih oh karang bawa lama ngecat yang gening ujungnya nalmika kumu meleman pertama dan acara gue bobo kene oh meleman pertama mah bola-bola hayang kasih hayang gitu ke di plastikan hayang kiih ditahan nah era aku salah ki bobo kene. Oh, ayo nak sekolah dia. Poro-poro hidup hayang, hayangnya dihajakan. Lompat, harapun sekolah dia perepet, perepet. Cek sekolah dia tetap kenal pot mitu. Tapi yang ini ibu cinta karena dia Muhammad mah. Mungkin dia lain berkurang, tapi makin bertambah. Coba ibu, kalau ibu cinta karena dia Muhammad. Ibu mau sholawat terus ke Nabi Muhammad. Keliran-keliran. Kaku bingat ku sholat ini, dicarekan mual. Bahkan saya ki antok ya Allah mama alhamdulillah gening mama teh minang pengajian minang kana acara rutinan minang kana pengajian bulanan mama teh teureun-teureun hayang we maca selawat si barokah mama maca selawat kan teh tadi papa pulang ka maca selawat si ka bawa engke ku mama bapa ka sapaatan ku Kanjeng Nabi kitu bu ibu bari mepene budak ibu bari nyangu di dapur bari ngisikan sorry ibu teh ya habibi oh Muhammad ya habibi kanyahuan ku salaki ibu nuju oh kasihku ya Muhammad oh kasihku ya Muhammad di amak muak bu tapi lamun ibu ke ngisrik oh Muhyiddin ya Muhyiddin kayaknya uang ku salaki mana tadi cekek udah si Lesti sama kori sebut ku ulang lain jarmi tapi baginda tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi sekali dari ibu cinta ke Nabi Muhammad ayo ibu cinta ke bapak iya punten kak sakit lo mana awewe uwah nungguhun kak gitu gitu. Aku lah sebarang-barang kamu iya. Sob salaki oce di bumi. Ayo lah oce rek bobo. Salaki atau wages tibra. Dayakin oce teh kadang ada kotan kadang tala. Malah karena kekurang diri melongkon salaki. Iya teh salaki apa memedi. Bapak, jadi bapak teh mahal lama
Mula-mula yang ada kutan pak ninggalin lagi koong. Pakas saya beri selangat beri kiri. Diluhut jangan bau. Kutu kesone. Suku ujai belang tengok hidung. Jok. Mana cinta ngabali mah ya. Lain cintai muka sayaki. Cinta ngabali mah bapak. Lain cinta mah kakak wajok nah. Cinta ngabali. Satu hanya cinta Allah ke hamba nah. Dua cinta Nabi Muhammad ke umat nah. Telu cinta ilung bapak ke budak nah. Kunaon cinta urang kasalaki telami. Kunaon cinta bapak ke pamajikan telila. Dan cinta eta masuk kena kusekep lain setan. Cik, hanya cinta di dahar setan. Sing bener aku ngajawab deh. Ocok jadi aedan gitu. Udah ocok aedan ambilnya jadi ke bawah gak? Gak itu tuh sobat kamu balik nyebut gelo. Mak, istighfar mak. Mak gak ambil disebut gelo. Nah ocok yang nyebut gelo kaki kudu dicap kekelan. Aduh jadi papai. Tinggal keroseri lagi tuh. Apa lepas ke mereka? Di si kahana kok pas. Ayah yang seri tuh kiyo tuh ditahan. Yo seri mah kahana tuh begitu. Terus kan kan baca weh tuh di nama jalan si Amerika. Lalu ibu bapak tertawa dengan lepas. Kata ibu kakolo tante 40% menurun. Sok berapa huisan gitu gue. Ayah kalau huisan, ayah kawet gue sing daik seseria. Eh ayah batur, eh kemur batur. Mau. Aduh, ibu teh sing daramangnya. Ibu di amin nambah tigering. Ayah kan kami nyebut gelo. Masalah, kami dihormat. Para kiai, para jinan, para ulama. Sadesa giri. Awas, tapi tadi teh ibu nyasab. Tadi tuh jadi ke kantor kepala desa, ke Payung Nesya Maupat. Berita ya acara itu orang teh panitia teh sarana serok kecut juga lama nyeroknya di situ jadi abis teh kali itu aku bayar aja sih nyari doi lah si nyasab oke dah abis mangke balik bakal di bak di barokahan kecut ya cuma bahkan aja para kiai para ulama lebih lonsor bapak majelis ulama desa giri alwas sing disehatkan dipanjangkan yuswa aku Allah ibu butuh untuk ku kiai kompak, ibu butuh ku ajengan. Di dia ibu ngayakeun pangosan rutinan anu sok mawuruk ngaji teh saha. Ajengan. Da sanah sok aya di luar di onan misalkan abdi ayeuna punten Bu, abdi mah sangat tidak berperan. Teh abdi mah da kali tenang saliwat. Nu utami adalah kiai setempat. Betul? Patak abdi moal dileueut kitu ceuk. Aya luwak, aya adem sari, punten ari kiai setempat di dia lamun nuju ngawuruk sok dibere nu kieu tara. Mata kuat di leut keresekan teh kana mobil keun. Abdi mah tempur di ajengan tu ceuk ka kiai nu aya di dieu, kana kiai setempat mata punten ka bapak kepala desa, padahal aya acara naon wae ulah sok meunang tinu tebih. Dia geser kiai, menang timu jauh mah karunya ka panitia, resikona ageung, sodako saeutik era gede eueuh. Mata panitia ge kabeh aya we telepon, mun aya we ngawar jeung teu mahal teuing. Sing rilo cenah wayahna teh dieu mah anggap we baraya. Eh cenah abi teh naon urusanana? Deket kieu mah eueuh dulu eueuh baraya. Bu, ini nama orang silaturahmi ya punya. Barang silaturahmi, komo ieu bari ngaji, insya Allah bakal panjang umur lo badu. Lo badulur, kecok. Mungkin ke selo badulur, tak kalik balik, menang du. Doa. Sekarang duit. Ayo aja, butuh ku doa ya teh. Dua nana. Tanpa ada duit, rumah tangga tidak akan gesit. Lo ayo mah sakit. Betul. Oh, ayam pulus, lulus, oh pulus magening mampus. Ayam cicis romantis, oh cicis anarkis. Sok berapa tinggal itu pamajikan. Oh, ari salah kilo ba duit mah dipencetan. Ditawaran, komot es pangbalikeun geulang mah aduh dibere goyangna ge meni goyang gayung. Ari geulang teh jual mah eueuh goyangna teh tinggal gayung nawe wungkul.
Muriang cenian. Mungkin mama awewe ada uang abang? Tidak ada uang abang? Ya, kamu sing minum pengajian, kamu minum pengajian sing saroleh kecete. Kula jadi awewe run, tapi kudu jadi awewe soli. Apal awe run ta? Panona alus irung alus. Aikan juik ini mah di tempat harus tidur betul sok cukup ulah kepalang kenan di rumah cak mana kau di siomong kau di diam diam aja sering dengan anjakan kelakuan betul gunta ganti tersirik nak gus alerin ke ngaji itu ya, cak. Selanjutnya Pak Kiai Pak Ulama sedayana para ulama Majelis Ulama Desa Nasing Parangjang Yosua. Nah, ibu masih kena butuh ku ilmu agama. Sedangkan ibu Presiden Jokowi matlacan lungsur toser nu kayong jadi presiden. Pak Gubernur Jawa Barat acan ayeuna sep jadi gubernur. Nah, udah banyak orang yang ingin menjadi gubernur. Kumaha lamun digeri awas Kiai nantung ke dalam dunia samu leun bisa leun moal salaki eceung ngagantianna. Muasa anu bakal jadi gantina tuh neng-neng santri tuh neng-neng santria anu keur ngareja di pasantren budak ibu anu keur monok naos di pondok di pasantren itu adalah perjuangan para kiai bakal diteraskeun sabab istafeta perjuangan kiai adalah para santri santri anu keur ngaji subhanu yaum rizalullah adalah ulama untuk di masa yang akan datang. Mata ibu budak teh pasantren ami jadi us. Yo mau kalah moyo pesantren teh ulah cenah ka pesantren maneh masuk budug pesantren atuh kan bae acan abdi ge bisa kieu teh ladang budug heula wajar we di pesantren mah santrina budug da ustad da ge bu bunga acan acan ustad budug teh teh mata sopan ka ustad nyebut budug atuh kan bae acan tak budug-budug oge barok parorok banyak budug barokah. Kamu budak datar, mas. Oh, ya, tadi jadi kalian sambutan di payung kita pakai ayat Majelis Ulama Desa. Oh, ini tampilannya masya Allah gaya. Aura ilmu nak ketinggalan terpancar cahaya nak. Tampilan nak beda jem tampilan RT. Pakai ayat Mas Harun ke PHS. Tadi dia beda duduk. Protes. Ariki ayeuna di mana sarung namun di BHS meni mahal eta teh sarung teh geuning bogoan duit pamere ti nu maoteun teh. Di abdi ge lamun tatangan nu maot tambung harum mah sok mere ka kieu ke BHS buruh ngurebekeun. Jadi lamun dipake nya imaman berjamaah subuh teh sok ngacung durigan. Matak di Pangandaran mah eta seueur kiai jujur. Mas sing mah ka kieu geus curiga. Tapi areuli urang tiuh main ke salah harcan jadi mana jawabnya ke bener tuh isi efek lapar mate matos tuan nah oke kalau diwakil tadi kumak isi salah nggak uap beas samu hah seres beas mes nah pada yang samu mudi tuan kumak asal mati nek tina piring ngecok banyak ngomotan remeh tina beas pasap mah tuan tina piring temenang mempujuh bahar mana porsi tuan mana karpet maknya rek yang celena piring kucur aku semua bener lah bu ya orang kurang kaya teh dorongannya cinta karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kan ibu semakin lama semakin tambah usia semakin lama tahun kurang kaya di alam dunia semakin bertambah rasa cinta kurang karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya Rabbi bil balik makok wabir lana ya wasinal tuh teteh nuker ngais muda dan menuju di kemenan ya teteh kata ciri buria lo nyot ayah ayah ges moga muda kok mau ayah kaera aja oh sok teh teteh deminya ah kasah ke anak mesti kocokan di lomba banyur ya gina mobil ayah kenek ayah supir ayah penumpang, hei kudak cerik, dapat tak di antap kecetik.
pasti senajan ya. Bawa ke erat buri Allah nyungat. Demi sanak, demi anak, nah, cinta abadi ke anak. Tapi salah cilo pun gigiran di dalam mobil. Nah, kayak diberikan mah kocok. Kecuali lamun di imah, tiba-tiba kocok. Makanya budak kebuakan, salaki ayatnya kebuakan diantuk. Oh, mata ya Allah, ya Allah, si ngaraka ini, tak ulang ke salon, ya teh. Aku hidup di alam dunia, mah, lahir, tina lahir, menjadiin. Ini, mah, bola-bola harta, bola-bola dunia. Si walagak nyawa, hibat di korban. Pun, tengkang, mata akan ketong si balaga. Tuh, pemajikan akan si nyata. Bu, bu, iya mah, kapa majikan teh, buan, buan, ujung, dan cemendun. Kena-kena sangu terasak menita jong jeung majikom-majikomna. Aduh, eta sayur asin di sisringan boleh hoka. Atuh pamajikan teh ngahing-hing. Tajam-tajam ka atamu. Seram-seram perbuatanmu. Tak tahan mata dan telinga menerima kenyataan. Aduh, menika pro korban jiga na ieu teh. Pikiran sesuhun, betul? Betul, Bu? Tiwa mitos persiapan belaan mereskan sesuhan da enying nak pada ayah pangausan mubalik na letik astaga ganti gak cengah? Apa masalah-masalah yang mau balik? Oh, ayo nak akan biasa cari di luar. Ibu cari di hadap uih wa ibu kamu ibu Barnaji. Ibu datang ke bumi ayah gawean itu. Susukun derokun istikahun cicing isu macam kupikun apa. Palingan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum meninggal dunia, sebelum wafat naon nu dititipkeun ku kanjeng Nabi? Satu, ummati ummati nitip umat. Dua, mau dititipkan ku kanjeng Nabi. As-sholat nitip sholat. Sok sarolat tara ibu. Sholat teh ka wajib. Tapi sok aya horeang sok. Pang horeang mah sholat tuh. Subuh, jam sholat i. Ditambah sholat lo. Jam sholat a. Tambah dari sholat ma. Sok aya mutas adan di dia digiri awas. Eling, eling. Umat Elin. Ayo dong itu ayah. Ayo ngomong aja pun kan. Nitip ke Nabi Muhammadnya sholat. Sekalipun ibu ayo lah koreok karena sholat. Tapi kudu maksa. Sabot kita teka wajib. So, kurang Elin kali umat. Kurang ajak sholat kisah. Nah, bukan cek-cek tadi. Pang koreoknya sholat kisah. Tapi tadi sampai ke semua sampai cek. Aku bakal nyorek ke besok. Eling, eling, tarik, sok bantuan mak. Kekuatan usaha.
tapi kenapa kita sombong dengan kekuatan kita yang diberikan oleh Allah Subhanahu. Buka gedong imah meni sombong, buka imah jangkung meni adikku ini kena pengajian kena boga gelang dadah ayo tapi araratu supaya lu gitu buka kongkol kada panjang diapaiku tapi kacirin batur maut membawa dibawa ce apa yang pantas kita bawa mati lu bakal dicarak makurang bukanlah dunia yang kita sombongkan tapi lu bakal dibawa maut Allah doi iwati amal urang dan lu maut na oge urang lain soleh yee jadi mau dibawa lagi amal u lah mulai ce maut bawa amal soleh ke soleh maut bawa usaha yee kata soleh gak yang kebawaan si tahunya kecil ditanya aku malaikat soleh gak bakal ditanya. Dijawab kamu ngecek malaikat, mana buka? Kamu nanya. Aku bisa nggak jawab. Mana buka? Kamu bertanya-tanya. Aku dicalakkan sama orang. Mataku tertipu. Ulas sangka beda-beda kendina pergaulan. Kira-kira beda tampilan. Berita aku ujung babaturan. Dan ditinggalin ku Allah. Bukan cantik, bukan harta, bukan intan emas dan permata. Nunggu beda ganti Allah. Untuk manusia adalah iman dan takwa. Betul? Sanes gelisna, sanes kasepna, ajena manusia, mungguhin Allahna, nanging manana, budi pekertina, rengkat polana, nasadi dintena, ya Rasulullah, salamun, ya Rabbi Asya. Tarikan apa ya ji ya uhaila laju karomi tumpah teh bahe mereket jak jalma nu korete kudu ditek mun arek merek sok diungke-ungke jalma nu korete kudu ditek. Aya di dia nu koret. Iya. Nu beunghar koret aya. Iya. Nu geus apakah tapi koret we aya. Iya. Eta nu ngajauh aya teh nu ngadonggarekan harta batur. Dina ucapan dengan anak padahal tuh teu cenah sadar ka batur koret-koret ari manehanna di pentak kuduna jang pangajian tuh bae. Aya nu kitu. Iya. Oh, ceuk geus maot mah eta geus gaduh geulang. Eta ibu gaduh kongkorong. Ceuk maot mah eta teh lain jang nu hirup tapi jang ahad ahli waris. Ahli waris anak, sah ahli waris salaki, mata ti ayo nak ecek jarual. Bisi maut diulang. Eta kongkong jenggelang tiku salaki di budar tulu ini pakai kawin deui. Salaki kawin mas kawin lagu lang ecek. Kuni kawin nanti awewe kuni lagu kue a. Eta mah sungguh pertemanan yang menyakitkan. Sawah tong sombong waktu na sulat berjamah ke masjid Ami Barok akan mamawat kemon teh buat dibawa akan mau sawah mau dibawa ku pamajikan kan pamajikan teh kawin deui kawin teh kana sok maco di sawah ya mata ku lah sombong yuk ibu perbanyaklah sedekah dua sing gaduh ilmu anu manfaat tilu sing gaduh budak anu sok kana bakal macul pahala sedekah jariah ilmu anu manfaat doa-doa anak anu soleh makna ingat anak doakan anak didik ku pendidikan agama nitipkan jeung Nabi yang kedua salat yang ketiga ibu Nabi Muhammad sebelum wafat nitipkan an-nisa an-nisa Nabi Muhammad nitipkan awet kunaon henteu nitipkan lalaki cok jadi awet capeun teu singkong mumpung aya para tersangka. Capek cu? Capek! Salah kilo cu? Yo cu, pernah hamil untuk? Yo! Nah hamilan ngosok? Ngosok! Salah kilo cu? Pernah renuh untuk? Yo! Ari ga renuh ngosok? Ngosok! Ngeceng kang? Eh udah kita udah dua ya udah? Ya tinggalin cu! Hidup tanpa beban, udut, udut. Itu apa? Pemajikan masa galak kurang, cek. Betul. Cek. Lamun salah kita cek. Melirau kok sabung ku sapu, eh. Cek, sok minum masan, sekenyok, eh. Cek, adil, kan? Ayo, cek, meli basok, sakantong. Salah kita sok minum masan.
nama dahak akan, mengudun akan, memeli, akan, nungenyot, akan, nubatuk, mengatasekan, nugerin, nupareh, akan. Tanakun pembicaraan mengudun, masih tului udun siapa ya? Hidung udun dulu. Panakun tentang hidup dalam dunia mah. Ulang lali ibadah siang jeng wengi tong alah kudu jeng ngopi ngagosokan batu ali ngagosokan batu ali salatullah ala Tuhan salatullah salamullah ala Yasin bila ala Yasin bila elin-elin dulur ibadah ulah berang peting ulah disina kaburuk disina kaburuk hadin nawah ngadodoh berosok di wadatan nate mere nagara tetaya tempo nagara tetap semua taya berang taya raja kurin di mata ajal bersumping temenang tempo anak temenang tempo anak insyaallah semuanya giring Allah sedang salawat salatullah salamullah ala Yasin bila ala Yasin bila Allah salimah salimah bari ayah si mana? Lah campol ibu ayah masuk elek ku HP, betul? Betul. Ayah HP mana sana kirimin. Akang kemacul di kebun. Belan pacul jadi balan pun. Melan tahu tak HP. Ayah mau ada mati masjid. Haiya, asolah. Kehilah kagok. Ayah gitu? Sombong kalau awas. Ang maut ngomong lagi bawang. Mari diwakar pun. Kayak masa wareh mah. Kajang yun pasantren. Kajang masjid kan. Ya tempat nanti kurang. Salah kijuk dan sini kamu masih sholat berjamaah mempenghir dan barang-barang menghirup kudu kamu masih docer dan kamu mau toge amur akhir masuk di bawah kan kamakam akhir mati laku digolerkan di masjid mapai jalan sok bantu aja cici gak boleh dipakan ngajuk-juk kagici masjid kapan rek sholat sholat di situ di jalan bu mapai jalan santapan ngajuk-juk kahiji masjid itu karasa capek nah sabab ayah apa maksudan rek naon maksudna salaki mendek berjaman ke bicara bahkan ku di jurung hujan angin berdar gelap ukur payung nungiukan ngajan poek perileur tepaduli kajen jumokkeun salaki mesti ngelawan oke awas lawan deui moal ah hujan tapi ku teteh ku ceuk bere salaki teh naon leueur bere naon poek cenah mah kana naon lamun leueur nyana kitu lamun poek pegel matre lamun hujan make maksakeun angkat ka masjid saya ibu lamun salaki hujan di payung ka masjid saya tuh saya tuna we di luar payungna tiraku kieu. Lagi lah sholat tak aku salati. Di jero masih kalah mencelai ke kalah payung. Cok. Cok. Sok nalang aja kurang dihirup dalam dunia. Diciptakan kalau teh lah kurang teh. Lain ibu berharga tina tanah. Ibu ungkeje mau ke bakal digoyerkan dikubur di najero naon. Di najero tanah. Kurang asal diciptakan kalau tina naon. Tina tanah. Jadi mulai salah ungkeje bakal balikan. Kaimah ieu mah. Dah hirup keneh cenah teh. Ye ari imah geus jang naon atuh eta. Geuning balik ka lareng kalian jiga jang ke
mati lu akan nitipkan awewe mata punten bapak ladang pengajian kukalku langsung pengajian rutinan yuk kang arisan yang ke pemajikan batu kaci dan Nabi Muhammad badai wafat meneteskan air mata nitip awewe karunya ngen piraku pemajikan mu akan asli piraku akan merektu karunya bapak jalan awewe beda jem pegawaian lelaki lelaki mah berang ukul penting mas hari timbrak tinggalin pemajikan akan burang putih putih 24 jam digawe burang nyamel tipeti burang mutu tipeti sok lecok tiga hamil kene akan tadi bisa hamil pemajikan tinggalin ukur hamil kasiksa akan buh reka darah mujal gehese kebutuhan kahil pujal lu kahil jadi kio pahil kula akan minaksir kakabogoh meneh dikawin luh hei neng yang jilbab aku gelis cantik siga kulat bulu dapat salam dari ayah ibu tamat kuliah jadi menantu ayo lah sekolah kia apa kata salaki hei mamah nudas terbiru hidung pesek siga goreng tahu bojo akang nu anak tilu mun seri koneng teranyikah buntu sekolah lo tidak ada kebobohan di sekolah pahit mending nyebut ayam cina ayam, cina ayam kurang naik motor cina hutang cinta lika, cina pilih lagu-lagu kalau mau lah, di sekolah kia mah bawa pemajikan juga bawa karung walu mah hajat ditarikun, amih ragu-ragu hutang kacang kek mah, oh ngap siap ke mending ngung cicing pisan, ayo gue mimilu gendebut ragu-ragu, tak cek ayamnya tak ulah milu oh, awas, akan bahasa-bahasa awon, satu kali tersakiti hati istri bapak, bidadari disuruh ikut menangis, untuk bapak kepalaga, bahwa sukses itu satu karena ada doa dari sang istri, hidup awewe tepuk tangan titik bang keprok mati apa kaya bahagia bang keprok lanjut ditahannya tuh betul oke kan tinggalin mama jenang mati nemit hudang sare nyangu mepel nyuk kopi cicing dia makam akang teh malikir mertekakeun mama jenang deh baca dina kitab kudulijen nu kudu gegerok nu kudu masak nu kudu ngepel nu kudu ngistrika nu kudu ngasuh hudang lain awewe tapi salah iya yes. Setuju karemo dah. Jadi kecil, tidak mesti isu pacari cintong marasa. Tong nyararamu tak kudu nama kusil. Iya tak kau cuman siu. Awewe masa utik kau cuman awe mah kong aje. Cek salah ni nyamu nyamu. Satu kanunya kerakang tinggal di kerapa majikan. Boro-boro kerja aku keserangan ibu nak. Abi wajib kurangkan itu kan dia dah sarua capek kurang puting digawe pengajian salah kita kadang ngiring kadang hentuk kadang mana pangki maka imah tiga jati balik acara tesuk di opok abis itu salah kita maka suk nyeri hati ayo nanti cam aku lah abis itu nyeri hati aku depannya dia sanyum ke tukang datang ngaji abis dicarekan ku salah kita di polototan ah dirayu tebenang kalau kita dirayu ku naon ate bawa duai hoyong kopi tok hoyong nenek mung ya aku pun nanti sana ke ate kamu mah tesok nyiu ngari uing ngawas imah untuk kehe atau udah kehe pedang naon jujur pasti mana ngawas bohong tak percaya iya mamah balik ngaji ku naon sangat tak percaya piatu di dalam mobil uh berkat itu enak panitia mi hape ini ku matang nyanti pas ya untuk panitia kita tadi yang ambil di hati mau mikir siun datang ke ibu salah jadi cerai kan tuh kata di mana ngawas di mana Garut bohong ceramahnya umur sayuran di sini mata kiam keperhatian jam panitia yo daripada abis ke pasien yang salah ini mending ribut ya itu jam panitia utang tuh jadi pikiran ke tamahnya rusun kebiasaan selagi dia mateng acan pula lo kepikiran sok gue kanu atus nurutan nah aja abdi mau ngobrol itu kami hanya persiapan bisa ya sayuran lu candi karungan sangat jalan nih masuk gue laku kepohon bu
sampai tinggal di neraka mesti kamu budak leting dan budak korok kecil kamu majikan mereka kerhamil tanggus punuk kerhamil mah terngidam nang 4 bulan masih belum punya poe muhon bu sakti bu mani ngelahir ke nyari mulai sedek akang saku mah setia nah gagah akan ningali pamajikan mah hejen akang niu bebantu mah hejen dan mau ngetak keluar budak koneng mu ayah ya kang pamajikan kan luar budak kesa juru akang teh usapan bojo teh bari napak kurang diri curik kan tak apa majikan sasadu mama gering mama teh menik iya ngejuruk teh teka bayanku bapakku mah nyeri betul ini kata menikat bubutu tante pencet siang tuh bisa dipakai duit mama cepat aja dari nama mama ngobrol gitu aku udah mama teka bayan ketemu dan mau ditawarkan ku mama teh tadi di kilo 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 ayo langsung asuk mati lu pon lain jalan nih keartianku itu tuh mulai arahnya yang selain ngumpul dari mana aku udah tengok keluar ke penik ke daya penik buat merapu asuk banyak lentiknya gunung hapura mama mama nyeri merata mama teh nyeri ya kak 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 kudus asatu si kanunya ada nyeri atau aja muncul cok sok geus mules patuangan pecah ketuban awas kan pamajikan teh tong diantepkeun kan jeung abdi nya aka awewe kumaha akang ayeuna ngadu bojo teh sing tanggung jawab bawa ka bidan geus pecah ketuban teh bisi bahaya tong dibawa ka rumah makan datang ka bidan sok imu naik kana ranyang nyamuhun da kana penteng mah luhur teuing tarik napas nya pasti teh tarik tamang Agus susah hojokeun ha akang setia di rumah heuceun punten kang akang moal ngaluarkeun budak koneng waya oh, akan geus ningali budak korok aya salamet ka nyeri pamajikan teu karasa. Ya Allah, bangga geuduh budak lahir ka ayaan dengan selamat. Betul, Bu? Geus dicamat di bidan meulih ka bumi akan tingali pamajikan teh geuning ya Allah. Kunaon bobot teu tibra? Da geuning ka karek hareup budak geus kokoceakan ceurik. Wah, wah, imung nu nyaring pamajikan nu gugah ieu bageur nen. Budak geus rehe bapana ge milu ngagoa. Tengah peti ngorok jabri gogoakan teka bayang waaah cepo majikan deganeng tong gogoakan sampe nengok nah sebelah deui nganggur kok sebelah ku budak sebelah ku bapak na tepi ke hulu susu teh obsen cok makanya Nabi Muhammad selalu manggil dengan kata bahasa ya Humairah wahai istriku yang wajahnya putih kemerah-merahan ya Humairah wahai bunga mawarku pernah ibu dipanggil ya Humairah ya Humairah wahai bunga jawer kotok tak salah tidak mikir lah makanya disebut ya Humairah ay suku jebrang panggilan kayaknya masuk dana rawa dan cok anak nage gawa deh kayak rumah telahin mama ngekak kebapana bokak trojok wana wakak cok ibu panggilan ibu gak salah nih bangunnya nunjukin nanti aja kayaknya beda tuh beda kepungkur mah ayam nih kayak nama maneh mah yuk maneh mah ayo masuk ayah nu mami papi sasetelanana disetelkan bu abi betah papi mami papap mamam abi umi api ami ayah tadi masuk nyebut bunda berarti salakina panda itu teh bu ibu soklah panggilan teh kumasaldo lainnya panggil pamit kecil sama desa Pak Kiai mah pantes abi umi Pak Umu kepala desa na nu papah mamah pantes ka saldona geus seueur. Urang mah ka mana papah bade macu mah. Mama mau ke mana mau ngoret. Kumaha ge kumaha kaayaan teu. Ibu, sok ka dede teh awe kunaon bapak? Nabi Muhammad selalu ngamanjakan istri, Nabi Muhammad dititipkeun wanita sebab istri diciptakan Allah bukan dari tulang kepala tapi dari tulang rusuk. Kenapa tidak dari tulang kepala? Wanita diciptakan Allah Subhanahu wa taala karena wanita tidak pantas dijadikan kepala rumah tangga. Kunaon diciptakan tina tulang pundak? Awewe tidak pantas untuk dijadikan tulang punggung keluarga. Jadi awewe mah kudu disenang, kudu dibahagia, ulah dinyenye, ulah disakit. Awas, akang sukses susah karena ada doa dari sang istri. Menyakiti hati istri sampai menangis, mengeluarkan air mata bidadari di surga ikut menangis. Jadi nu kudu usaha mah salah, nu kudu digawe salah, nu kudu tanggung jawabnya salah. Salah kita tak usaha, salah kita tak nyabang,
becek ku jadi pamajikan kudu sering ngadang ngadangukeun obrolan salaki mana ngadangkak batang salaki teh kieu becek salaki teh ibu aya pakakak hidung cenah sing mah ngadangukeun obrolan salaki becek kok teh awas neng neng nu cara larikan neng parawan-parawan milih di salon salaki teh becek anu salaki teh kudu anu gede kan. Hanya ah, jangan nak kenal dia lulus kok tak bisa dipakai sebetulnya. Jadi hanya ah, orang dia mau kata itu. Oh, siapa yang bagi orang pakai kocok? Kurang awet tadi ciptakan malah tidak tulang suku sama wanita tidak pantas untuk diinjak-injak. Yes, sekali. Yeah. Acungkan perang nak. Yeah. Mau kena acungkan berarti mau kering nak. Sekali lagi. Yeah. Kunaon Bapak Allah menciptakan wanita dari tulang rusuk yang dekat dengan hati. Itu tanda wanita harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya. Yeah. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdaki. Oh, salah gua copir aku kebon di dadasi. Yang ku nampakkan pria yang punya hati bukan alis berukir, bukan bibir bergincu. Yang ku nampakkan gadis yang punya malu cinta karena dansi. Si betul. Apa tunggulannya si mana? Hihi. Si benar aku. Soalnya nyambung cinta karena dansi. Akan segera basi cinta karena gincu. Akan segera layu. Yuk, cek kahade ayah nama kurang hidup dalam dunia. Inti Kanjeng Nabi nitipkeun ka urang sadaya mah, urang umatna, urang ayeuna selaku hamba Allah nu jadi umat Kanjeng Nabi, Nabi ayeuna meulang ka urang. Kunaon euceuk sok sieun umat Nabi cilaka dunia akhirat. Ibu alim cilaka, euceuk hayang selamat perbanyaklah ibadah dengan istiqomah. Utamina sok Bu, ibu, soknya tak ada iya masjid, mumpung salah kicager, jurungkan singka masjid, ami barokah, ami ayana budak sarole, saroleha, ibu salah kigerim oge, tong boro-boro kercager, kudu ka masjid, salah yang gerim, jurungkan salah kisim adaikan ini tak, ka dokter gerim aja, dirakukan masjid, etiko tongko itu salah kika masjid. Terus sekali Bapak Erik. Titip kalau putra ibu supaya jadi bunang kali anu saleh, jurungkeun pendidikan agama pasangkeun madrasah jadi aya. Sakola diniah agama aya. So, da ieu mah geus betah ieu Bu, jalan sae, masjid agreng, pepeuheun urang atuh baheula. Baheula mah masjid teh masih keneh ku taluku. Salat oge lain ku mu kena baheula mah ku samping kecil. Ditalikeun kana gado ka alaman teh ibu. Dari erek beres sholat ke lain di telepon, ayo nyariin ke bangkongan atau ucim harudung geningnya pahili-pahili sarung kejem ke baturan ayo nama beskumu kena metode maca Al-Quran gampang ini pada ayah ikhro bahwa mengahejah keneh orang mah dari yang harupan damar cempor piuh kuduh hidung seperti rumte dan yang harupan cempor sok cina ngahejah kuturkun bejabar mak bejabar pak singgi ersi ya jabar ya bapak siak iya pengelama PSU, dal PSU, ali PSU, sin jabar sahe, jabar haku, nunggu saha. Ayo nama gampang, apa-apa, diikuti. Ayo nama ikro, ayo nama cek. Matak diri, putra, hubillah, sinat cinta ke Allah. Hubil Nabi Kum, sinat cinta ke Nabi. Hubil Quran diri, sinat cinta Al-Quran. Ibu maut, mual diri, ungkut atangak, bukakan nyalamatkan sampai akhirat. Budak ibu, anugis pintar ku ilmu agama. Tilu, budak ibu, kencakan tuhu, maraca Al-Quran, yasin, wal-Quran, yuk. Hakim anak mumungsu nalkinan la ilaha illallah dituturkeun ka bapa anu keur sakarat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah lepas nyawa hidung jeung bapa bajak ninggalkeun dunya dialantarkeun ku anak anu saleh mudah-mudahan salina warga urang giri awasing ararawas baca Al-Qur'an.
mungkin hirup kene kurang di alam bun. Sok katanin kepelakan isukan kurang bakal metik panen hasil waktu orang di alam dunia. Sekolot melak cabe bakal jadi cabe, melak hade bakal jadi hade, melak goreng bakal jadi goreng. Selamat kurang di akhirat, kumaha amal kurang ke waktu di alam dunia. Sakit nu kopi hatur kira lambung dah pun terkesan cicing nyamuk tawa kacengkat tu gering jurit menggecarangkan dan hal itu cang doa. Iya, boleh ngadoha. Ibu abis manfaat ilmu, ibu abis dihapun pendosa. Sepakat sadayana, kurang dugikan ka doa. Ali jurik mah tapi sok tararesep doa, matak jurik mah gecengkat balik kidula. Jadi lamun aya nu uih cipatun acan doa eta teh ngaranna mingat eta teh aya jurik. Bu, ibu, tadi awih mah. Bade, singkarin ini omongan manfaatnya. Angkat ibu mika dia mudah-mudahan sing dihapunkan dosa. Hatur nuhun kasada para panitia, mudah-mudahan kasihan panitia sing genteng tabungan amal ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala. Sing pojok jalan sigeuing meuli kupat di abonan, pojok pami marulih pulang kupat ka abonan, sanes toyong di panjangan waktu nak terus penyekapan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaih. Wallahu bil muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.